pancek urang oge anu naon anu cereng atau tep tewe. Sawah lega daekeun bah di Malayuna mah. Keur naon sawah lega? Wah, paneta hasilna gede bah. Ceuk saha teh? Angka beli mobil 2 mah kabeli. Lamun dijual, Atuh lamun pasti sawahna. Atuh lamun awe, mun misalna awe kitu aya kudu pake comong ge bakal jual sawah meuli comong ka urang ge. Atuh, hari boga mah sawah namun teu boga sawah jual. Mun beli sawah mah loba sawahna bah. Si Abah mah teu boga. Teu boga naon. Ieu teh ngomong-ngomong, Bah. Ieu lauk teh sok diborongkeun apa tara, Bah? Tara Abah mah keur pemandangan we kieu. Oh, Abah mah pilih pemandangan doang. Tuh tinggal di lautna tuh. Seueur, Bah, ieu teh lauk. Ini loba tuh. Burung hidung tuh. Asal daek lauk mah tuh. Loba, Bah. Gara di awuran jang pangawurankeun ku naon eta awuran. Ai sugan abi teh Ku sok taneuh ge rabeng. diborongkeun ku Abah ieu teh. Geura sok ka itu tingali. Bener banget kolam nama aduh seueur geuningan. Alhamdulillah. Bener, Bah. Aya Mau Balam ngagoreng mah bah. Menang. Ya ilaha illallah. Bener ya mah, Bah, teh salah, Bah, bener. Hayang abdi teh kos Abah beneran, Bah, abi mah ya. Udah kieu duh, uluh. Berarti abah mah mau stres. Bener. Lamun stres ningali hayam, ningali lauk. Lauk, Ngawurkeun itu udah hayam paling di itu hayam mah. Bener ya Abah mah, Video. pasti si Abah mah. Bener Abah mah ieu. Bar stres. Bener, Bah. Bener, Bah. Aduh, ieu mah teh salah. Seueur, Bah, laukna mah, Bah, ieu teh beneran tuh. Ayo nang samuli ah. Ayo mah. Tinggal lu mas pedak we. Sugan teh sok diborongkeun ieu teh lamun bade diborongkeun mah ku abdi aya pemborongna, Bah. Parah. 35.000 Bah per kilo lauk beureum teh, Bah. Parah. Tara. Oh, ieu mah Laburan hanya teh ieu, pemandangan Bah. doang ya, Bah nya. Ya urang. Pemandangan Abah doang ieu mah Mas bener. stres tuh tempoi malu beureum hideung. Oh, bener. Pemandangan doang apa? Mun boga dunungan cerewet, urang kudu bisa melihat eta. Pokona kudu bisa melihat eta. Syaratna mah sing sabar we. Sing sabar, sing tawakal. Urang mudah-mudahan iraha-iraha bisa naik gaji pan batur ge bari ningalikeun oh ieu Pak Abdul saya ibaratna getol digawena insyaallah bakal naik gaji mah. Tong hariwang. Amin bah. Sok pasti bakal naik ulah keung. Tapi kan saatkeun abah. Menyemen mah kudu meureun. Ya eta mah ukur sakadar sarean teh coba ka dieu urang bareng minum tah budak teh tah. Oh, Bapak. Minum si beungeutkeun saeutik ge kajeun. Bismillahirrahmanirrahim. Lihatkan, Bos. Mau dikelepak ku cai mah jadi nepa ke ka dieu atuh meureunan ge. Bah, Bah, abi aduh hampura Bah nyunkeun cai aduh. Sok. Jadi songong abi ya Bah punten ya banyak. Itu emang ada ngaranna ge imah. Bah, aduh. Abi jadi songong nyok ieu nyanak nyalira. Punten banyak ya abi bade kaleut banyak. Mamon mah ayeuna kieu Jang Abdul Mang Abdul lah sabodoting. Ieu dul. Lain dul Betawi ya mah. Pokoknya mah abah anu keur mere nasehat mun boga dunungan. Nasehatan abah, saran mulanya. Saran mere nyahong ngabejaan. Loba bahasa Sunda mah. Saran nasehat ngabejaan mere nyahong sarua wae. Ngasih tahu bahasa Batavia eta mah.
Abah mah keur bisa ngabejaan. Ngasih informasi. Eta bahasa batur komo eta mah deuk nyararaho. Jadi urang teh kudu sabar, tawakal dibarengan jeung ikhtiar. Alhamdulillah sakitu geus boga pagawean. Komo batur mah loba nu ngalanggur. Aya teh gara-gara Covid. Loba nu nganggur teh. Lamun saibaratna Covid mah tiba heula ge genah. Nah, enak ieu bah, nu Covid geus beres yeuh. Berarti mau loba nganggur beureun nya. Naon cenah mah erek deui cenah, erek di eta deui. Diperpanjang. Erek diperpanjang deui cenah wallahu. Ari Abah mah percaya we ka Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwata illa billahil azim, panyakit segala rupa ge Allah nu kagungan. Bebeja ka Allah. Emang bener bah. Selamun da soal penyakit mah tiba lagi aya banyak. Anu maot jutaan di baheula banyak. Lamun teu maot beunang mah asup di dunia teh nya. Nah eta mah mentang teh sok mikir ayeuna di dieun-dieun Covid. Mah bisnis banyak tiga nama. Nya duga masalah eta mah dari urang mah jelema bodoh pan teu apal. Teu nyaho eta masalah eta mah urang ge nyaho informasi kudu divaksin kudu itu ieu teh pan cek ti luhur. Pan hari urang hari urang mah tinggal nurutkeun Ka pemerintahan. Lain kunaonnya bah makin nurut ke pemerintah ka jelema mending nurut makin ka Allah tuh bah. pan aya ka urang teh ku gara-gara Covid loba nganggur teh. Pan hari urang mah jelema bodoh teu nyaho Covid teh naon. Iwalti penguasa pemerintah anu nyaho mah. Tah urang mah teu nyaho. Tapi kunaon bah? Ning urang bisa nurut ka jelema gitu. Pan pemerintah jelema berenang. Tah ieu. Memang si jelema mah jelema. Pemerintah teh jelema ari jurid mah urang mah bisa ngadenge informasi meureun. Kana geus aya dina keterangan oge. Wa atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri. Hiji turut ka Allah, dua turut ka Rasul, tilu turut ka pemerintah. Pemerintah nginstruksikeun kitu kudu pake masker, kudu disuntik, dinaon divaksin, nyaah ka rakyat. Nyaah ka rakyat. Vaksin geus menang instruksi minta izin ti MUI ti para alim ulama. Diinstruksikeun dilaksanakeun. Eta teh keur ngajaga urang-urang keneh. Jadi ulah nyarahkeun, wah kudu nurut ka jelema saibaratna pan tiba lagi penyakit loba pan presiden teh jelema heueuh jelema ngan boga wewenang jeung kawasa. Arti kayaknya. Pan urang oge dilahirkeun ka alam dunya teh jadi kudu jadi pamimpin. Kan ulah wa kamimpin sanagara atawa sa RT atawa sa kabupaten mimpin diri pribadi sorangan oge ieu. Gitu. Matos bae gitu bah. Jadi ayeuna pemerintah ngayakeun instruksi model kitu teh nyakeun ka rakyatna supaya rakyatna sarehat ngan rakyatna teu ngawaro rek kumaha. Nyari geus dititah mah ku pemerintah sia rek divaksin heug, rek moal heug. Sabodoh kumaha sia panyakit sia nu narima. Kan kitu meureun. Tah urang kudu ngaturkeun nuhun ka pemerintah oge. Tah ayeuna urang keur aya eunang keur kurang pagawean. Merentah hiji meureunan loba ka itu ka dieu na da loba nu di PHK. Ayeuna teh loba nu di PHK teh ngalalanggur. Contoh Bang Asep ayeuna alhamdulillah geus menang pagawean cenah. Nyari gawe mah naon wae nu penting mah halal bisa didahar ku urang. Nu penting mah halal teu didoakeun ku Abah Pak Abdul atuh dununganana sing nyaeun. Sing bageun. Amin. Sing karunyakan uleutik. Amin. Ulah tepi ka Rasulullah. Yen Allah teh teu adil, batur beunghar urang miskin ulah. Coba lamun beunghar kabeh saha nu rek kulit. Moal aing daekeun kulit. Terus ayeuna lamun miskin kabeh saha nu rek nulikeun. Allah mah adil. Mungkin ieu dibere Covid ge aya hikmahna teuing naon kajadianana teu apal. Pasti aya hikmah. Naon-naon anu geus dikaluarkeun ku Allah Subhanahu wa taala aya hikmahna. Tong hariwang nu penting urang munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Shalawat qaun ge, shalawat sifat baca. Da Abah alhamdulillah kitu batu riweuh-riweuh oge ku Allah mah dibere sehat. Sehat Abah mah sehat terus. Yang penting sehatnya banyak. Nya. Alhamdulillah Gitu. ya Abah mah. Kitu ya ayeuna urang sing sabar we nya boga dudungan mudah-mudahan sing nyaheun, Amin bah. sing istilahna sing mikanyaah.
mudah-mudahan jeung sing manyang pagawean tah pan urang teh ngabelaan kula warga. Urang sebagai pemimpin rumah tangga, urang teh pemimpin rumah tangga, ngabelaan anak pamajikan usaha sautak saeutik, mudah-mudahan anakna ari di paraban ku ladang halal masing jadi jelema soleh nu lalakina. Amin. Awewena sing jadi jelema solehah. Amin. Ulah ngadahar barang haram. Barang haram mah lain ladang tanaga menang mau nipu ka itu ka dieu. Waduh, berbahaya. Jadi kulit, jadi getih, jadi urat haram awak urang rek kumaha ngaberesihanana ese. Mata urang ayeuna meungpeung urang masih kena bisa tobatan ulah tapi kita ngalaksanakeun ngadahar barang haram nipu ka batur ngabobodoh ka batur ulah. Urang mah aya laksanakeun tugas di Allah Subhanahu wa taala. Mun kita salat urang kudu rajin salat, kita puasa kudu daek puasa, ulah maling urang ulah maling. Komo deui saibaratna tepi ka muja. Ulah nyaho muja. Musyrik mujra kajurig musyrik. Musik seperti nyegi musik mah dangdut atuh. Musik mah Sama karaoke tuh lagi mah. tetap itu si Abah. Ya, Bah. Ayeuna nyuhunkeun dihapunten bisi Abah salah nyariosnya, milih lepatnya nyariosnya. Amin, Bah. Moal, Bah. Tarimakeun. Menang nasihati Abah ngan ayeuna mah. Mungkin doana we ti Abah. Amin. Harapan tadi geus dibere cai mudah-mudahan saya teh pan anu sangat pentingna. Saya teh sangat pentingna lamun eueuh cai di alam dunia. Wah, riweuh, Bah. Riweuh. Ya, cai sajam ge gaya geus repot. Jadi pangabutuh batur teh ka urang seperti butuh ku cai. Butuh ku cai aya nginum aprak-aprakan tah butuhna ka urang teh kan miskin nu beunghar teh kudu seperti kitu. Urang mah patokan paling penting cai. Aya beas, aya cau, aya taleus paling dibeureum. Ari kabuhulan Cai lompatna gitu. terus digodok make naon? Cecewok, Benar, Bah. mani, si beungeut, wudu, cai. Cai mah loba manfaatna. Itu paling penting cai. Penting cai mah. Itu juga dicai 2 jam boga geus. Parah. urang Pepelakan di pae kabeh mau jadi. mah jadi. Lain kieu, Bah. Ieu hiji tos sore dengan hiji ka acan salat asar deui. Ayeuna baru permiose, Bah. Oh nya, minta dihampura tuh abahnya. Sami-sami, Bah. Tapi mau dipasihan ya amplop Bang. Kini ke tempat Ya, ini, Bang. keun bae anu penting sing lancar usaha dah. Amin, Bah. Amin. Ulah mikirkeun nu kararitu geus. Abang kok bisa ngadoakeun jeung. Dari sananya banyak. Jong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bos, jalan ieu we, Bos. Ini turun, Bos. Siap. Siap, jalan